Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi 'abdihi lailan. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul a'la. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu habibul mustafa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil mujtaba sayyidil murtada sayyidina wa habibina wa safiina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa salatan wa tasliman daimaini mutalajimaini min yaumin hadha ila yaumil jaza amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun ittaqullah innallaha yuhibbul muttaqin wa bamu ma qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardh uiddat lil muttaqin wa qala aidan subhanallazi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li annal isra'a wal mi'raja ta'limul ummah wa qala aidan man ahya sunnati ingda fasadi ummati falahu ajru mi'ati syahid wa qala badul ulama fi kitabi ya rabbi bil
Mustafa. Balik maqsidana waghfir lana ya wasi'al karam ya rabbi bil ya wa karami huwal habib likulli halimina maulaya salli wa sallim daiman abada li khalqi ngatur waktu jajaran aparatur pemerintahan dikawin Bapak Camat Bapak Polsek oge wawakilna Bapak Kepala Desa katut reng-renganana ibu-ibu jamaah sadayana pemuda-pemudi tokoh terkemuka wabil khusus guru-guru simkuring nuka cidak pisan dipihormatna mugia sadayana dimulyakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Malati ligarna ati campaka mekarna dada kembang tanjung nu gumulung mitemeyan kana bubuka na ieu carita. Wadai bahasa nu utama lintang tipuja muga natrat ka Allah Subhanahu wa taala. Kukudrat hirodat mantena alhamdulillah. Urang sadayana tiasa hempak merbayaksa dalam rangka neangan pangabisa. Puji nu paranti muga nyici ka Allah nu maha suci. Kukudrat irodat ilahi alhamdulillah urang sadayana tiasa kolabul ilmi sekaligus bisa bersilaturahmi muga-muga silaturahmi urang sadayana sing jadi asbab oge cukang lantaran pamuka jalan kana nginginkeunana rahmat sinareng ridona Allah Subhanahu wa taala. Salawat kali salam anu salamina dicuralimpakeun ka baginda panutan alam Habib tertinggi khalifah terpercaya. Yani Habibana Karim wa Nabiyana Karim Muhammad. Numana mantenna tata titi insan berbudi Kanjeng Nabi Nusajati. Semua alung kembang tanjung, semua hegar kembang mawar. Malati jajatining akti, samoja nu jadi kadeuh bulan. Dina tungtung keresek dan daunan ngeplok hejo anjeuna lahir anjeuna endah. Mana kembang anu endah ngadalingding saban peting. Nyamuang saban berang.
negakeun kalimatut thayyibah ti masyriq dugi ka maghrib dugi ka urang sadayana. Alhamdulillah. Yeuh ngajina rada kalem. Yeuh panggung asa keneh dina mobil. Alhamdulillah tapi oge nya arepek kedatang ka dieu ibu-ibu teh ningareulis. Lamun nyaho ibu-ibu gareulis aing moal ba mawa beungeut nu ieu. Arek nu kasepna we. Kan bae rek jauh kitu mah urang trek dangdan heula tadina mah. Alhamdulillah. Rohmat salam anu salajengna mugia dikocor golontorkeun ka keluargana Nabi rek nu qoribna rek nu baidna keluarga Nabi nu qorib jalmi-jalmi nu pernah berjuang bersama Rasul jalmi-jalmi nu sajaman sareng Kangjeng Rasul bari iman ka Kangjeng Rasul anu baid urang sadayana sanajan tepenak jeung mantenna sanajan tepernah pangih jeung mantenna tapi dina hate tumbuh rasa iman rasa percaya mahabbah ka mantenna mudah-mudahan urang sadayana sing kalebetkeun keluargana tadi tak cek santri mah bade tauriah ali teh labdun wahidun makna yani hiji lapat dua makna lain hiji kamar dua nyawa lain eta mah kahayang bapa oyei eta mah rahmat salam salajengna mugia dikocor golontorkeun ka para sahabat na Nabi saha sahabat Nabi teh dawin nu pusi jakiah teh dieuna mah kitu. Jalmi-jalmi nu magaduhan nafsu anu tumbuh tiap menit, detik, kertek, rengkak, paripola hayang kebersihan diri natina kokotor. Oge rahmat salam nu salajengna, muga-muga dikocor golontorkeun ka para tabiin, para tabiat, dugdug ge ka urang sadayana selaku umat. Muga-muga urang sadayana singka aku umatna bari ngengingkeun kana sapaat ti mantenna. Amin. Ya Rabbal Hadirin rahimakumullah alhamdulillah wengi ayeuna detik ayeuna malam Kamis bertepatan sareng tanggal sabaraha ayeuna teh Saban teh mudah-mudahan ieu tempat ieu waktu ieu kasempatan sing jadi saksi di hadapan Allah Desa Sirna Jaya mudah-mudahan sing jaraya. Kieu-kieu oge ieu teh pernah ngalaman ngajajah lapangan sepak bola Sirna Jaya. Sanajan bari ongkek di tengah-tengah lapangan. Masih kene inget panu ingetkeun. Para pengurus timimiti reng-rengan, kades, kepala desa muga-muga dititipan amanah ku Gusti Allah. Sing dijantankeun pimpinan jurdil jujur bari adil. Masyarakatna muga-muga sing saroleh saroleha. Ada masyarakat mah kumaha luhur. No. Lamun urang erek nyocokan cai dicocokan ti hilir heserek saatna. Sok cai teh ngagolong teh. Hayang saatna dicocokan weh ti hilir. Heserek. Atna ini kagirang. Cocokan ti girang. Terus jadi urang duakeun. Ieu Bapak Lurah, Bapak Kades, mimpin ngelola masyarakatna sing saleh. Ngarah aya contoeun urang. Ngarah aya contoeun. Masyarakatna muga-muga sing balalageur. Kulah kieu ari pentah pajeug hararese dikana bantuan pangku peuleukeuhna. Dah teteh.
Ya. Jadi kudu sadar lah sadayana. Pimpinan jeung dipimpin teh sing saladar sadayana. Atuh cenah Allah aminan atuh saware saladar da bae tambahan. Saware. Alhamdulillah doa tomplokeun ngalangkungan kaagungan ieu sasi. Ngalangkungan kaagungan ieu riungan, muga-muga ieu desa Sirna Jaya sing jadi desa anu berilmu. Bae ku ilmu mah naon bae perkara. Maka dina waktu ayeuna ngayakeun memperingati Isra Mi'rajna Kangjeng Rasul, yuk urang singkil kuringkil, sungsat saring sepagel iket, sungsang saring sing pagel kancing, cangcut mutir beber lebet. Kata bahasa mana eta? Apa hula eta mah? Muncik bahasa urang masyapkeun manehna.